Bismillahirrahmanirrahim. I'lam kanyahokeun ku anjeun. Annal hukmal akli sanyana ari hukum akal yan hasiru etanari makaringkes itu hukum akal. Fi salasati aksamin dinatilu pirang-pirang bagian. Alwujubi tegesna kahiji wujub wajib. Wal istihalati jeung kadua mustahil, wal jawazi jeung katilu jaiz. Fal wajibu mangka ari wajibul akli eta ma perkara ya tasawwaru la ya tasawwaru anu henteu bisa kagambar fil akli dina akal naon adamuhu teu ayana itu ma. Wal mustahilu jeung ari mustahilul akli etama perkara layata sawwaru anu henteu bisa kagambar fil akli dina akal naon wujuduhu ayana itu ma. Wal jaizu jeung ari anu jaizul akli etama perkara yasihu anu sah fil akli dina akal naon wujuduhu ayana itu ma wa adamuhu sareng teu ayana itu ma. Al hukmu ari hukum huwa eta ari itu hukum eta isbatu amrin netepkeun hiji perkara au nafyuhu atawa ngeuweuhkeunana itu amrun. Wal hakimu jeung ari anu ngahukuman bidzalika kana eta hukum eta immasyar'u bohna hasyara awil adatu atawa adat awil aklu atawa akal. Falihada mangka karana ieu in qasama narima kabagi naon al hukmu hukum ila salasati aksamin kana tilu pirang-pirang bagian. Syar'iyin tegesna kahiji hukum syara, wa adiyin sareng kadua hukum adat, wa akliyin sareng katilu hukum akal. Fas syar'iyu mangka ari hukum syara, huwa eta ari itu syar'i eta khitobullahi ta'ala. Khitob Allah ta'ala al-muta'alliku anu cumantel itu khitob bi af'alil mukallafina kana pirang-pirang pagawean mukallaf bitolabi kalawan nyupri atawa panyupri awil ibahati atawa ibahah ngameunangkeun awil wadai atawa kana merenahkeun lahuma kana itu atawa pikeun itu tolab jeung ibahah. Pada khola mangka asu piqaulina dina ucapan kami bitolabi lapad bitolabi naon arbaatun opat. Al ijabu tegesna kahiji wajib wahua sarang ari itu ijab eta tolabul fi'li nyuprih pagawean tolaban jaziman kalawan nyuprih anumisti. Kal imani cara iman billahi ka Allah wa bi rusulihi jeung ka pirang-pirang utusan Allah wa ka qawaidil islamil khamsi jeung saperti pirang-pirang kaidah Islam anu lima wa nahwihima jeung bangsana iman ka Allah ka Rasul jeng kana rukun Islam anu lima kawain teh alias rukun teh. Wana debu jeng ari sunat huwa wahua eta ari itu nadebu eta tolabul fi'li ulah gitu. Wana debu jeng kadua sunat wahua jeng ari itu nadebu eta tolabul fi'li nyuprih pagawean tolaban kalawan panyuprih goero jazimin anu henteu misti atawa teu pasti. Kasolatil fajri sapertikeun solat fajar
wanahwiha jeng bangsana itu solatil fajri. Watahrim jeng katilu haram, wahua sarang ari itu tahrim, eta tolabul kafi, nyuprih panyegah anil fi'li tinamigawe, tolaban jaziman kalawan nyuprih anumasti numisti. Kasyirki sapertikeun musyrik billahi ka Allah, wazina jeng saperti zina, wanahwihima jeng bangsana itu musyrik jeng zina. Wal karohatu jeng ka sabaraha? Kaopat. Kaopat. Karoha wahia sarang ari itu karoha eta tolabul kafi, nyuprih panyegah anil fi'li tinami gawe, tolaban kalawan panyuprih goero jazimin anun temisti. Kakiro atil Qur'an saperti maca Al-Qur'an masalan umpamana, firruku'i dina waktu ruku, wasujudi jeng dina waktu sujud. Amal ibahatu anapon ari ibaha, pahia mangka ari itu ibaha, eta at-tahyiru pilih-pilih, bainal fi'li antara migawe watarki jeng ninggalkeun, kan nikahi saperti kenikah, wal bai'i jeng jual beli, wanahwihima jeng bangsana nikah jeng bai'. Wa amal wad'u jeng anapon ari wado, lahuma pikeun itu tolab jeng ibahah, aelit tolabi tegesna pikeun tolab, wal ibahati jeng pikeun ibahah. Fa ibaratun mangka eta hiji ibarat, hiji bahasa, annas bisyari tina ngancegkeunana syari, sababan kana sabab, au syaraton atawa kana syarat, au manian atawa kana mane, lima pikeun taklif, dzukira anu geus dicaritakeun itu mah, minal ahkamil khamsatid dakhilati tina pirang-pirang hukum anu lima anu asuh, fi kalamina dina kalam kami, tahta tolabi dina handapeun tolab, wal ibahati jeng handapeun ibaha. Pasababu mangka ari sabab ma eta perkara, yalzamu anu misti itu ma, min adamihi nyatana tina teu aya na ma, naon al adamu teu aya. Wa min wujudihi jeng tina wujudna itu sabab, naon al wujudu aya na musabab. Bin nadri usabab ningali ila dhatihi kana dhatiyahna itu sabab, kazawal sapertikeun lingsir panon poe masalan umpamana, fa inna syari'a dasanyana Allah jeung rasulna, wa doa eta mernahkeun itu syari hu kana itu zawal, sababan kana jadi sabab, liwujubi dhuhri kana wajibna sholat lohor. Fayalzamu mangka misti naon min wujudihi tina ayakna itu zawal, naon wujubu dhuhri wajibna sholat lohor. Wa min adamihi jeng tina te ayakna zawal, naon adamu wujubiha te ayak wajibna itu zuhrun. Wa innama kulna jeng pastina ngucap kami, bin nadri kulafad an nadru ila dhatihi kana dhatna itu ma, eta li annahu karana sanyana kalakuan, eta kodela yalzamu nyata henteu misti min wujudi sababi tina ayakna sabab, naon wujudus wujudul musababi ayakna musabab, liuru dimaniin karana anyar datang namane anu nyegah, au taholapa atawa tinga au taholapa syartin atawa tinga leunana syarat. Wadhalika jeng ari itu ta'rif sabab, eta la yuqaddahu henteu dicacad itu dhalik,
fi tasmiyatihi dina ngangaranana itu sabab sababan kana ngaran sabab li annahu karana sanyana kalakuan lau nadzoro lamun ningali jalma ila dzatihi kana dzatna itu sabab ma'a qad in nadri sarta pasti nangalirik an mujibit takhallupi tina wajibna tingaleun lakana tahtang tubukti naon wujuduhu ayana itu sabab eta muqtadiyatan anu ngudukeun liwujudil musabab kana ayana musabab. Cukup meureun sakitu ge nya. Kamating doraka. Wallahu a'lam bissawab. Bin fana bima alam tana Rabbi alimna alladhi yanfa'una Rabbi faqina.